Planted the Sumedang Festival. In this village, traditional arts are deeply rooted. Tawangsa music. Nada jeung spiritualitas hirup manusa dina lagu buhun tarawangsa. Tangis pohaci, pangapungan, pamapag, mataraman, tongeret, bangun jeung pangbalikan. Hiji, tangis pohaci. Sora batin anu menta diaku jeung diperhatikeun, ngingetan yen bangsa anu mopohokeun asal usulna bakal leungit arah hirupna. Dua, pangapungan. Nada anu ngagero kasadaran, lain kasombongan. Ngalalajoan manusa pikeun introspeksi jeung neuleuman harti kabagjaan jeung kahontalna tujuan. Tilu, pamapag. Hirup jeung harta kudu dirawat. Ngingetan manusa sangkan sadar wates jeung tanggung jawab, supaya hirup pinuh ku makna. Opat, mataraman. Nandaan dibukana lalampahan hirup, muka niat jeung rasa supaya lengkah teu salah arah. Lima, tongerek. Panganter katujuan jeung ngenal diri sorangan, mere katentreman jeung kayakinan dina ngalakukeun lampah. Genep, bangun. Pangajak kasadaran jeung tobat, ngadorong manusa mulang ka jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala, ninggalkeun nu goreng jeung ngamalkeun kahadean. Tujuh, pangbalikan. Peringatan ngeunaan pah salaku pangbalikan diri ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, nandaan siklus hirup jeung hakikat manusa. Ringkesan. Tangis pohaci ngingetan asal usul. Pangapungan nungtun introspeksi. Pamapag ngajarkeun kasadaran jeung perawatan hirup. Mataraman muka lalampahan jeung niat. Tongeret nungtun katujuan jeung wanoh ka diri. Bangun mangrupa pangajak kasadaran diri jeung tobat. Pangbalikan ngingetan paeh minangka pangbalikan diri ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, nandaan siklus hirup jeung hakikat manusa.